Lumana kauninga kamari Isra Mi'raj dan disebatkeun perjalanan kedah biasa disebut rehlah atau Islam hubungah Kanjeng Nabi jeung kedah make ngabubungah da Kanjeng Nabi nuju yang itu disebut tahun kesedihan. Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Amma ba'd. Subrianing puji mangga urang panjatkeun ka Zat Nu Maha Suci Allah Subhanahu wa taala. Shalawat wassalam mugia kalimpakeun ka pangitaanan yakni habibana wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra Mi'raj teh disebatkeun perjalanan biasa disebat rehlah atau ngabubungah Kanjeng Nabi. Nah, make ngabubungah da Kanjeng Nabi nuju ya disebat apa tahun kesedihan nya ditinggalkeun. Yang pertama ditinggalkeun kantun nya Siti Khadijah istri anu pertama Kanjeng Nabi. Anu nuju sareng Siti Khadijah mah hiji istri Kanjeng Nabi teh. Da aku ngawayu teh satos Siti Khadijah hoyong nurutan sunah seprot tadi mah jauh kene Kanjeng Nabi mah da pupus nya lamun hoyong disamikeun nya sunah Kanjeng Nabi ge kan ngawayu tapi Kanjeng Nabi ngawayu teh satos Siti Khadijah pupus bahkan panglamina jeung Siti Khadijah. Anu kaduana meureun ditinggalkeun nya tadi aku Siti Khadijah sareng ku pamanna Abu Thalib ramana Ali bin Abu Thalib mantak aya ieu nya aya Ali bin Abu Thalib eta Abu Thalib teh ramana Sayyidina Ali pamanna Kanjeng Nabi. Duanana pupus ieu backing mun diibaratkan backing. Nah disebutkeun backing Siti Khadijah mah lamun kapungkur disebutkeun teh mun dina book rekor nya museum rekor wanita terkaya sedunia. Tapi eta pas terakhirnya tos seep hartana kangge Islam. Jadi nyumpot Kanjeng Nabi teh ku harta sareng ku ieu termasuk ku harta. Mun Abu Thalib nya Abu Thalib mun diibaratkeun ieu mah pajabatnya. Teu aya nu wantuneun selama aya Abu Thalib ka Kanjeng Nabi pasti karagok ku Abu Thalib. Abu Jahal ge kagok sieun ku Abu Thalib. Kan nalika Abu Thalib pupus Siti Khadijah pupus nya adak dina peristiwa Isra Mi'raj ge warantun Kanjeng Nabi atus nerangkeun ya kami terus nerangkeun perjalanan saperti kumaha. Bahkan aya nu ngecek aya nu nguji ka Kanjeng Nabi lamun reres cenah tadi Isra di Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa teh ti Mekah ka Palestina. Tah cenah di Syria aya rombongan kafilah dagang sok panghitung ke saha-saha untuk ku Kanjeng Nabi dijawab anu pertama eta ngangge onta kelabu warna kelabu saha anu puluhan-puluhan dijabarkeun saking emang Kanjeng Nabi meril nya Isra Mi'raj nyata dugi ka apal bahkan kantos sok taroskeun aya nu Kanjeng Nabi kantos eut dina ieu nya dina gelas anu bade di eut ku kafilah tos taroskeun bahkan uihna pasti ieu di enjing-enjing terus dapat penak di nuju Isra teh nuju di pertengahan tapi kekeh ya kekeh model Abu Jahal mah ieu mah anu kafir nya kana teh ieu mah sihir sihir anu nabi padahal ieu mah perjalanan rihlah nya perjalanan Isra Mi'raj kumaha kieu ya kaiji matak aya hikmah lamun urang nuju sedih teh kedah ngahibur diri ya bade ku wisata rihlah sebetulnya mangga menuju aya ka sedih. Peristiwa Isra Mi'raj ibarat rekreasi ya ku Allah tapi rekreasi itu perjalanan antara Isra
Mi'raj di Mekah ke Palestina, Masjidil Aqsa, terus ke langit ke-7, ke langit bahkan ke Sidratul Muntaha, terus ke arah. Kedah apal peristiwa ieu ceritana lamun ngaku jalmi Islam, jeung kedah yakin ngayakinkeun peristiwa eta terjadi ulah sampai ka wah maknya wah kadeta istighfaran kapungkur ketika Nabi terus beres Isra Mi'raj eta teh para sahabat teh aya nu semakin iman aya nu murtad. Da cenah maknya perjalanan kitu teu ka hati dugi ka murtad aya nu semakin bertambah seperti Abu Bakar mah sampai orang pertama anu nyebatkeun percaya kajadian leuwih ti Isra Mi'raj ka ulama percaya lamun munculna eta teh Kanjeng Nabi. Da urang sebenarnya kadang kudu yakin eta terjadi. Lamun urang mesti bertanya wah mah nya kade bisi kalebet jalmi golongan nu murtad teh. Terus terang yang berenya sepintas perjalanan Isra sareng Mi'rajna ya. Pada apa kudu hafal ulah apa peristiwa sinetron atau film terkait apa lagi teh jalan cerita nanti hari kisah Isra Mi'raj ke apa ke kade tidak istighfar jalan Asra bi abdihi laila perjalanan ka hambana ta Kanjeng Nabi Muhammad mah kada apa ya. Kantos Kanjeng Nabi Muhammad ditaros ku Allah hoyong naon hoyong jantan raja hoyong jantan pemimpin hoyong naon ka Kanjeng Nabi ditaros Kanjeng Nabi mah ngajawabna teh hoyong janten abdi na anjeun ya hoyong aya kaitan antara Allah jeung kawan sapertos sareng Nabi teh sapertos pangeran sareng abdina tak dia bi abdihi langsung kontan ku Allah dijawab tah Kanjeng Nabi mah mulyana sekali untuk hoyong jantan raja atau hoyong jantan abdi anak Allah Kanjeng Nabi yang diieukeun tak urang kedah matak lamun digeroku adan tak kudu nyamperkeun nu ngaraos urang abdi na Allah adan teh kan eta teh panggilannya tapi dengan zaman ayeuna azan teh dibatasi cenah suara speakerna meureun teh mah urang husnudon Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jalanan Isra Mi'raj ge dina wengi di mana kuda apal sapertos kieu mun urang ka Jakarta meureun ti mana di Lorong Konang ka Jakarta melalui naon panggil teh ditaros perjalanan teh kan diibaratkan rekreasi Kanjeng Nabi tapi rekreasinya bukan sembarang rekreasi di Allah langsung angkatna ti Masjidil Haram anu aya di Mekah ayeuna anu aya Ka'bahna Ka'bahan ka Masjidil Aqsa nah make ka Masjidil Aqsa untuk ka Masjidil sanes taros cek Allah gitu jeung memang pada hari tama masjid teh Masjidil Haram sareng Masjidil Aqsa aya teu caos ayeuna masjid teh pa agreng-agreng nya ayeuna mah masjid teh pa badag-badag tapi isina pa kosong-kosong karep beunteun yang baheula nya ngalaman meureun ningali masjid anu rarayot nya ngalaman anu tina tataban tah kapungkur mah sok ningali da simkuring oge kalahiran Dalpat juga pernah ningali nya Masjid Butut oke baheula mah pinuh ya walaupun rayot bahkan aya caritana tapi karukluk kudu dapat berjamaah ayeuna sabalikna masjid pa badag-badag pa agreng-agreng tapi nu ngisina teu aya eta ciri kiamat paningan teh terus kagambar teh Kanjeng Nabi kitu ciri-ciri raga di antara itu masjid pak badag-badag pak agreng-agreng tapi nu ngisina teu aya benten yang baheula masjid teh baru tapi nu ngisina aya kamunya minimal ningali maghrib teh ka isya teh rame masjid teh anu jempling nya deui kana riwayat Isra Mi'raj perjalanan Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa kedah apal naon-naon nu terjadi antara Masjidil Haram sareng Masjidil Aqsa nya
Kanjeng Nabi Muhammad kantos liren di mana 3 kali liren bahkan netepan kaiji liren di Thaibah netepan anjeunna. Ibarat lamun urangnya lamun rekreasi sok aya eureun di rest area sore gitu nya anu hayang ka jamuan. Ai Nabi mah eureun teh netepan matakna urang mun tiasa mah sunat nya lamun eureun ke dina perjalanan hek mendak masjid netepan nya. Atau kadang-kadang memang urang teh riren dina perjalanan teh nalika bade netepan. Terus deui panglirenan nu kadua kantos netepan di dinya nya tadi Bukit Tursina di mana harita Kanjeng Nabi Musa bade pernak sareng Allah nya tapi teu kiateun di Bukit Tursina teh. Ku ngadangu suarana dugi ka pingsan. Nah, beda deui sareng Kanjeng Nabi Muhammad dina Isra Mi'raj mah ieu pernak sareng Allah nya. Wahyu antara Allah jeung Kanjeng Nabi teu aya di perantara nyata dina kisah Isra. Ini nu terakhir pemberhentian antara Masjidil Haram jeung Masjidil Aqsa nyata di Bethlehem. Di tempatna kelahiran Nabi Isa. Didinya netepan sanes. Kanjeng Nabi Muhammad dina perjalanan seueur rintangan antara Isra ieu mah urang baekeun heula Isra na we di Masjidil Haram from the Aqsa. Rintangan anu kahiji pernah aya sora anu ngagero ti katuhu nya. Ti katuhu ngagero Kanjeng Nabi, "Hei, mencuri mah riren riren." Cek bahasa urang. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad teu noleh teu riren mengabaikeun. Us jalan sieup nya perjalanan ge kan cepat fotos. Aya deui nu ngagero ti sabalak tadi katuh kenca nya. Kanjeng Nabi di abai itu. Bahkan di tengah anu ngaran jaga aja sosokna nini eta mah ajeun teh ngangge perhiasan anu seueur. Pas dugi ka Masjidil Aqsa. Nabi Aqsa. Naros Kanjeng Nabi ka malaikat Jibril. Nah, matak Kanjeng Nabi mah sareng malaikat Jibril teh malak Jibril sepertos mun bahasa mah soulmate-na kamana-mana sareng malaikat Jibril. Walaupun ieu wahyu antara Allah sareng Kanjeng Nabi Muhammad tapi diandeurkeun heula ku Jibril ti Masjidil Haram kana Masjidil Aqsa dugi ka Sidratul Muntaha. Nah, tugas Jibril dugi ka dinya. Di dinya mah teu diandeur deui eta mah wahyu antara Allah sareng Kanjeng Nabi. Tah naros ka malak Jibril teh tadi cenah aya nu megat di katuhu saha eta teh naroskeun ka malaikat Jibril. Cek malaikat Jibril teh eta teh di golongan Yahudi. Lamun anjeun liren nya umat anjeun bakal Yahudi sadayana. Alhamdulillah Kanjeng Nabi teu liren bahkan teu tingali acan teu di. Terus ti kenca saha eta? Eta mah ti Nasrani. Lamun anjeun misalna liren nya bakal umat anjeun bakal Nasrani sadayana. Tapi alhamdulillah henteu mantap. Iya, tah aya nu di tengah saha nu ngajegat sosokna teh ibu-ibu nini tapi eta rarangkenna luar biasa. Eta saha? Eta teh gambaran bumi nya, gambaran bumi. Nah, gambaran bumi ngangge perhiasan. Lamun anjeun misalna liret wah jalmi umat anjeun bakal ubud. Tapi alhamdulillah henteu nya berarti urang umat Kanjeng Nabi teh moal aya nu teh moal bubud dunia sadayana. Buktina masih aya nu resep kana pangaosan nalika zaman mencari nafkah. Eta pun dunia mempan hayuh we kana dunia. Nah urang mah dunia di Allah ya kedah ada dunia akhirat. Pas dugi ka Masjidil Aqsa disambut Kanjeng Nabi mah ongkoh Nabi anu terakhir terang sama Nabi Adam juga. Pas peristiwa Isra ini disambut ku nabi-nabi. Di Nabi Adam dugi ka Nabi Isa. Maka tadi Nabi nyebarkan assalamu alayka ya awwalu ya akhiru ya hasiru. Cek para nabi yang menyambutkan Nabi di simpang. Assalamualaikum
kasalamatan keur anjeun kanjeng Nabi. Ya awal nu awal, ya akhir jeung nu akhir, ya akhir jeung nu ngumpul. Kanjeng Nabi teh anu awal nyapaatan, awal tapi sapaan ya. Terus anu ngumpulkeun da engke sakaate ke walaupun umat Nabi Adam jeung umat dugi ka Nabi Isa ke mah disapatan mah kanjeng Nabi nya. Man aya kisahnya breung ka Nabi Adam cenah hoyong disapaat. Cek Nabi Adam boro-boro nyapaatan cenah kaula ge di surga diturunkeun ka dunia. Breung ka Nabi Nuh boro-boro nyapaatan umat kaula ge dibanjirkeun ku kaula saking pusingna. Breung ka Nabi sami dugi ka kanjeng Nabi Muhammad nya nyapaatan sadayana umat nu ngumpulkeun. Dan orang kedah bagja bunga janten umat kanjeng Nabi nya terhormat. Tah tos dugi ka beres di Baitul Maqdis atau di Masjidil Aqsa nya. Tah Mi'raj teh